Sayangnya nung deui. Tos. Hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah, puji sareng syukur sadayana kagungan Allah. Urang teu gaduh puji nu aya ge urang mah manusia mah lolobana pupujieun. Sadayana puji kagungan Allah. Urang mah teu ngapimilik naon-naon, teu daya, teu upaya. Seutik eneur lini berbet lalumpatan ayeuna mah ka tengah jalannya. Jika nama hayang ngaramekeun jelema kumpul senada lalikir teu kudu riweuh ngadoa sing mineng lini jika nama. Sebab mun aya lini naon cik anu dibaca? Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Poho calana jeung sarung teu dipake uulutudan ge teu karasa. Kulini mah mugi-mugi sadayana di wilayah ieu khususna sing ditebihkeun tina balai musibah tata. Salawat sareng salam salamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam Sayyidul Wujud Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa dina kalam-kalam ilahiyah Fayatul Adqiyah dina kitab kifayat hadis. Tapi saur ahli hadis eta sanes hadis tapi kalam-kalam ilahiyah. Jadi sejenis subah sanes wahyu tapi ilham. Ngan eta kalimat dilungsurkeunana ka Nabi Sis. Kumaha kalimat? Laulaka laulaka ma khalaqtul aflak. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad, kami moal rek nyiptakeun sugrianing perkara. Rek lahir rek batin nu badag nu leutik nu karasa jeung nu teu karasa kabehanna na moal diciptakeun lamun Kanjeng Nabi Muhammad teu dicipta. Termasuk urang sadayana aya, berarti urang sadayana bagian percikan tina Nur Muhammad. Makana wajib hukumna pikeun jalma nu ngarti jeung sadar ngabadagkeun jeung ngamakmurkeun ngadawamkeun maca shalawat. Hadis anu kadua ieu mah hadis sahih. Dina nalika Nabi Adam diusir di surga. Saur Allah, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Heh Adam, cicing anjeun jeung pamajikan anjeun di surga. Tapi ku sabab ngarumpak larangan anu tos dipasihkeun ku Allah sehingga Nabi Adam dikaluarkeun tina surga sehingga calik di alam dunya alam nyata ieu. Tapi ingat Nabi Adam lain ngalakukeun dosa, eta mah hiji sababiah. Ku sabab Allah ngadauh inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lamun mah Nabi Adam tenuang buah khaldi sang ibu Hawa, berarti masih kene di sur. Berarti dauhan Allah ini ja'ilun fil ardi khalifah can terbukti. Eta mah kerja di sabab supaya Nabi Adam turun ke alam dun. Atau dipisah sarang ibu Hawa. Terus Nabi Adam istighfar. Kan ku aki-aki mah setiap masjid sok diaosnya. Rabbana ya Rabbana breng alamna wa tarhamna lanakunanna. Sabaraha lami Nabi Adam ngaoskeun istighfar eta ceuk sapalih kaol aya 40 tahunna dugikeun ka 100 bahkan cenah sapalih kaol 200 tahunna. Bu teu diwaler ku Allah. Bebeakan Nabi Adam. Tapi dina hiji waktos Nabi Adam ebut dina nalika di surga ningal ka aras. Sing horeng aya kalimat jalalah. Asma Allah sareng asma Muhammad narene. Nabi Adam ngemut moal pati-pati ieu asma direnengkeun sareng asma Allah Asmaul Adzam
lamun mah ieu asma teu memiliki keagungan kamuliaan anu luar biasa, sehingga Nabi Adam ngarubah istighfarna, Robbi bihaqi Muhammad faghfirli, Gusti iku hakna Muhammad, hampura abdi Gusti. Kon tanpa detik harita keneh Allah langsung ngawaler karena istighfarna Nabi Adam. Adam apal tisah siamaneh kena ngaran eta da aing maca nurunkeun ke alam dunya, kumasa Nabi Adam, Gusti nalika abdi di surga nuju nikmat-nikmat sareng Ibu Hawa, abdi ningal ka aras, bahkan dina dangdaunan, dina jandela, dina naon wae benda, pasti dina eta benda aya asma Muhammad. Moal sapati-pati eta asma direndengkeun sareng asma Allah, lamun eta asma Muhammad teu kagungan kamulyaan kaagungan, kumaha saur Allah? Betul ada. Saur Allah ngadauh langsung, laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam. Adam sia lamun mah lain gara Muhammad, sia ku aing moal rek diciptakeun. Jelas kaagungan Kanjeng Nabi Muhammadnya. Berarti Nabi Adam lungsuran termasuk tepi ka urang sesuai sareng kalam ilahiyah anu tadi anu kahiji, sareng dijelaskeun anu hadis sahih anu kaduana, laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam, lamun mah lain gara-gara Muhammad Adam maneh moal rek diciptakeun ku kami. Jadi jelas sabab ya Nabi Adam aya ku sabab diciptakeunana Kanjeng Nabi Muhammad termasuk urang. Berarti lamun urang hoyong diaku jadi umat Kanjeng Nabi anu spesial, bahkan engke henteu tersesat nalika asup menuju kalawang surga, kumaha saur dawuhan Nabi, man nasiya salatan alaya faqad akhto'a tariqal ila jannah. Sing saha jalma anu poho ima poho maca shalawat ka kami, maka teman-teman eta jalma bakal sasar poho jeung linglung nalika arek asup ka surga. Linglung pa nu biasana sok shalawatan jadi teu shalawatan, komo lamun anu teu hayang shalawat, komo tepikeun ka ngabidaahkeun kana shalawat. Kade urang matong ka babak kana nu sok ngalarang teh uwa urang nya Wahabi, uwa teh. Kadeh alhamdulillah nemem manekot gogorowokan sadayana solawatan, pemugi urang sadayana diangkan jenten umat na Kanjeng Nabi Muhammad. Tur dina nalika urang ngabring kenging sapat Kanjeng Rasul, henteu sesat, henteu linglung, henteu poho, neangan lawang ka surga, barokah naon eta teh, maca solawat raka abdi. Baheula di pamengpeut ngobrol kieu. Deh, cenah lanceuk teh hayang ngabangun imah. Kieu we cenah imah teh leutik, eueuh perubahan. Heh, cing daek we wirid. Bismillah, istighfar, shalawat. Teh lila ikersakeun diijabah. Geletek imahna kahuruan. Medok sia. Tapi barokah imahna kahuruan. Kan jadi rubah jadi gede. Lamun hayang leuwih gede, montong eureun maca shalawat, insyaallah kaduruk deui. Iya. Ngan keluarga tong dibantuan. Aduh aing geus cenah kumaha ya. Maca shalawat geus kaduruk deui, hayang leuwih gede kalakaun mamantuan. Teu ikhlas berarti shalawat etana, eta mah karena hayang ngagedean imah, lain ikhlas karena shalawat. Tahartos. Bisi aya nu hoyong imahna rubah jeung ngagengan maca agengkeun sholat, insya Allah kaduruk, hoyong kaduruk. Amin. Alhamdulillah. Tah geuningan kitu shalawatan teh nya. Siap shalawatan siap. Shalatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah oh ala Yasin Habibillah. Ci kurang kupingkeun ayeuna ibu-ibu, bapak-bapak jeung peuheula. Ibu-ibu heula cung anu ngangkeun dirina ibu-ibu awewe. Pangtarikna rek dibere sawer.
50.000 minimal. Siap ibu-ibu siap. Kada nununutan hudangkeun heula, hudangkeun heula. Aya nununutan aya. Mana da kurang-kurangna mah ngaji mah Bu, loba setan. Beda jeung lalajo. Dangdut. Da sumanget tadi aya dangdut aya? Iya. Astagfirullahalazim lanjut aing beuki dangdut. Tadi senang nguping-nguping aya debusnya. Tongkat ibu. Teu sieun ku bedog teu sieun di dagoran ku pamadi karena mah sieun nanger. Apal dewek. Bohong eta mah. Karena mah sieun ku pamajikan percuma bisa debus ku pamajikan sieun mending jiga dewek. Kalah kadit titah kawin deui. Sugan aya di dia aya deui. So anu rada geulis urang dia aya aya. Aya. Oh. Ibu-ibu siap. Pang tarikna urang sawer. Siap alih ditu siap? Siap. Shalatullah salam. Standar biasa-biasa. Cik, enak pecahkan heula bapak-bapak. Pak, jangan bikin malu saya sebagai laki-laki, Pak. Ya. Tong eleh ku ibu-ibu ko awewe. Sanajan awewe mah bahamna boga dua. Ya. Cik, bapak-bapak. Anu dari itu siap, siap? Awas, kade. Ya. Pokona 50.000 numpang tadik nake. Sik bapak-bapak. 1, 2, 3. Salatullah. Salamullah. Ala Tuhan. Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Eta nu ngangkupeah bodas sa eta. Nyirikeun hayang disawerna teh. Aduh, pang tarikna. Ah, bere gocap ah. Gocap, gocap, gocap. Ah. Wih, alhamdulillah. Tepuk tangan. Ibu-ibu tong aweh ibu-ibu. Aya keneh duitna ah. Awas ye keur 10 urang ya urang mah ye. Awas ya. Mae aya diundang duit di sawerna ari maca selawat di sawer. Ibu-ibu sakali deui. Ci. 1 2 3. Allahu salamullah. Salamullah. Cacai. Saha tati ma a ku haja bere a cicing 8 urang deui awas ya. Alhamdulillah tepuk tangan si ma sadayana salatullah salamullah ala toha Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Ibu-ibu tunjuk ke bapak-bapaknya. Tali kolot bantar kaso babakan lo bahayamna. Tunjuk bapak-bapak. Beki kolot beki ngaco beki loba ibu-ibu tewanin nunyuk ke bapak-bapak sieunan sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah.
mobil sedan warnana hijau. Salawek mah 25, mobil sedan warnana hijau. Tunjuk ibu-ibu pak. Awewe jaman ayena pinter dandan tebisa hejo. Aya keneh nu kitu aya. Sholatullah salamullah ala rasulillah. Sholatullah ada Yasin Habibillah. Pak, geningan itu kurang tutup ya bab sholawat matong lila-lila tuh ngaji mah. Sababna can ayah abi nguriling di mamana mun ngaos ngaji hayang lila nu ayah oge hayang sakede ngaji mah. Da setan teh teu daek cici lamun ayah nusok ruang riung didinya di tempat ngaji. Setan teh cek guru di dia sok ngawurkeun tipung ejeng paku sok tingali ibu-ibu nu dariuk asana emok jadi sila jadi nangunya ulah kilik neangan tihang atawa niangan temok ieu jong ngeluh we da kitu bapak-bapak ogé sok mangana bapak-bapak sapados teu bobok bari nyaresep mah nyar anaknya sapna nya ah panitia mah uka hidengan euy ieu mah ududna atuh toh yo ari anjeunna mah kuring teh malak malak teh malaikat muprod ari malaikat mah jamaah loba tugas naon ari anjeun diciptakeun ku Allah kami teh ditugaskeun ku Allah keur ngitung setiap percikan cai wudu lamun aya jalma anu abdas. Jadi pak setiap percikan dina abdas urang eta jadi paha. Bahkan ikhlasna jalma anu wudu tur ditarima setiap percikan ngajadikeun eta teh malaikat. Saur eta malak Muhammad tugas kami lain eta hungkul. Sanajan saalam dunya aya anu wudu percikan anak dari setiap manusia sealam dunia kami mampu hitung per detik nasakumaha lobana eta percikan tong boboraah eta cai hujan anu ragrag di leuweung di gunung di luar di mana wae di samudra per detik na kami mampu hitung nasabara jumlah na kecelakan cai hujan tapi cek malaikat eta bu ngan aya hiji anu teu mampu ku kami dihitung lamun mah aya anu ngumpul ngariung dina riungan eta dibacakeun salat kami teu bisa ngitung sakumaha lobana pahala anu ku Allah diawurkeun kana eta majelis makana urang mah tong kalangkung salawat kahartos sadayana hadieu teh sing horeng uih kalemur sorangan pamugi abdi diangkat di jantan wargi urang ieu sadayana malihan raka abdi kade tong sieun sanajan tukang debus da geus apal ku pamajikanana masih sieun tah kitu awas lamun debus deui ngerakeun pamajikan geus teu sieun kakara debus tos kitu nya hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah kalarasan ayeuna teh seuna nikah tuh tadi siang da saleresna mah bab nikah mah sering ku para ajengan ulama di dieu oge dibahas ngan abdi mah tadina oge judulna teh ieu mah urang ngawangkong we urang ngadongengnya pamugi aya manfaat jeung berkahna sabab kieu tapi abdi nyebatkeun yen nasab kaelmuan abdi ge sami nyambung ka dieu katasih ka ayah Banjar sareng mama Cimangu sareng mama Kudang nya anu kaopatna di Garut keresek dongengna kieu pak makana ye khusus panganten lamun hayang berkah hirup punten sadayana saha wae anu mendengarkan pengeras suara ieu termasuk pamuda lamun hayang berkah hirup
berkah teh ziyadatul khair, rek cicing di mana wae loba nu mikanya ah moal hese dahareuh, moal hese hirup, makana ieu kuncina dina dongeng ieu, tong jauh ti ajengan, komo tong mika ngewa ka ajengan, sabab urang mah moal leupas ti ajengan. Leres bu? So, lamun misalkan hamil syukuran 4 bulan saha nu dipanggil? 7 bulan nyen rujat syukuran deui saha nu dipanggil? Ajengan. Tengah puting koceak dengek aya nu kasurupan saha nu dipanggil? Tatanga jo koceak aya nu rek ngedengna juru saha nu dipanggil? Bidahna teh eta mah. Nya ajengan. Atuh ajengan urang dieu anu ngajuru kieu hareupeun. Bidan itu mual ayan lepas di ajengan nya dimulai borojo tepikeun ka liang sang kerdong sadayana mual lepas di ajengan yeuh kieu riwayat dongengna ti kuningan mama sobari diabringkeun ku sepuhna ka madura seunang ngaos ka mama bangkalan singkat cerita ditampi ku mama bangkalan heuk euy ditarima seunang ngaji teh wayahna tong wak hayang balik urus wedoma sing lalin tuh sabaraha lila na cenah sapalih kaol pak sanaos sakitu lila na ngaos singkat cerita pas dijemput kurama na sareng ibu na ternyata mama bangkalan teuninga nah senada aing mah can pernah ngawuruk ngaran budak eta saur sepuhna mama abdi sareng gojo ngalahan tatangi oke ngiring ngampringkeun ka dia. Cik sana orang panggil lurah santrina, dipanggil lurah santrina, cik tinggali catatan anak pak, daya catatan mama sobari. Itu geningan catatan anak ya, bawa meren salah, nitipkan ngaji lain kadil, nangis ramah pak. Mama, abdi teda iya saksi na bojok, bahkan iya masyarakat nu ngajajab kapungkur aina bari ngajemput deh, ngiring deh. Tiba-tiba ya santri anak sumping, mama, bawa, dari gunung teh sana itu di pasir, ayah sana pemuda, anu sok ngurus doma lamun aya hajat komo termasuk kurban nukaran itu sok ngintun doma kadia cik sena teang kadia tuka pasir dipilari pak kapasirnya aya pemuda gondrok singkat cerita dipanggil ke pasantren nagorowok pak ibu sareng ramak na mama iya murang kali api kumasur mama bangkalan alas iya budak dianterkan ku kolot na senang ngaji jeng masantren tapi naha teu pernah ngaji kalah ngurus dong singkat cerita ditaros ku mama bangkalan jang naha hidup tarang ngaji kan saur mama kapungkur ditampi seneng ngaji na wayah na tong hayang waka balik tong balik-balik urus wedo mak sing lali sugan mama tos nyerios gitu teh geus ngangon buru kadia ngaji ente alak sia sabar halilah jang ngurus doma abdi kirang langkung masena cek sapalih kawal 12 tahun cek sapalih kawal 20 tahun alaksia lamun mama santren 12 tahun komo 20 tahun sapinah gigir namah pasti katalar kuduli jen pasti katalar tijan pasti katalar komo jurumiah jeng sorok pak sama mama bakalan geda jami liur iya budak sakieu lilana diharapkan ku kolotna seuna bisa ngawurus ka masyarakat supaya ngarti kumaha carana wudu kumaha carana sholat ari iya teu mah santren kalaka ngurus doma singkat cerita napa geus senajang wayahna tong ka uih seuna termasuk emak sareng bapak antosan we heula enyingna mama bakalan sumping deui bari nyanak cangkir wengina teh turun ka laut nyai cai laut disangakeun kieu we seuna ayeuna mah ujang tiasa uih ngiring sareng ibu sareng rama tapi asaan heula ieu cai lamun karasana ku hidep ieu amis jik hidep tiasa bali tapi lamun karasana ieu cai pangset wayahna montong wakah hayang balik sia justru ku aing ayeuna keneh dipencit sia mama bangkalan bari neuneun bedog dihareupeun jang inum eta cai diinum bismillah aduh saya heran deui kopi teh jika budak neutik dibere susu kumaha cenah jang karasana
pada lain kopi atau tawar we ya, Pak. Kumasuk pujang sobari, Pak. Ieu teh judulna teh kade, entong jauh ti ulah. Komo kudaek khidmat mah berbakti. Kade, anu nitipkeun ngaji, yo. Nitipkeun ngaji budak bisa alif-alifan tepikeun kana rabas, komo bisa tepikeun kana kitab. Ari barudak hayang palinter ngaji, hayang berbakti ka kolot dititik, dididik, diatik akhlakna tepikeun ka hade akhlakna kanu jadi kolot. Tapi tamelar teu ngarti kanu jadi guruna anu ngadidik. Sedengkeun berkahna ilmu dina nalika nitipkeun budak lain cenah inget sorangan, datang jeung kolotna ijab kabul, ngarasa urang sebagai kolot teu bisa ngadidik anu jadi anak, ajengan aya nu mampu wayahna titipkeun ijab kabul. Kitu tah. Komo kolot baheula mah bari ngajingjing beas. Nya. Naon sagala dibayak dibawa, aya hayam dijingjing, aya kalapa dibawa, aya cau dipanggul dibawa ka ajengan teh. Cik ari murang ieu, karitu teu ka ajengan. Astagfirullahaladzim. Awas ya anu ngadidik budak-budak urang tepikeun ka poho. Rek berkah kumaha ilmu. Sedengkeun nu ngadidik, nu ngatik anu ngajadi budak teu ngarti jeung teu hideung kolotna, naha boga beas henteu di imah, naha keur mayar listrik boga atawa henteu, makana wajar bisa mah bisa ngaji tapi tetep ka kolot mah siang ngalawan kusabab naon tamelar teu inget teu perhatian kanu jadi guru nga tah sia kitu geuningan arek ayeuna mah ngirim beas ka jadi guru ngaji na arek nara repeh teu jika nu teu rido teh. Siap ya teh siap. Mana ajenganana yeuh? Siap-siap engke bakal aya nu ngabring. Aya nu ngaririm beas. Agehkeun keur abi bagi dua. Ha. Itu bu hayang berkah mah kade. Sabab jawabanana dina riwayat ieu. Kumaha sanajan karasana eta cai? Pangset cenah mah mah geus bosen hirup sia. Bedog eta dipesan inum sakali deui, diinum sakali deui. Anger cai harang kene kopi can datang kene ya. Astagfirullahaladzim. Nah, ari nyunyungkuh malam Jumaah kopi hideung, kopi pahit, teh manis, teh pahit, cau dina nyiru nararamlu jeung nanginang. Nah, urang mendingan jadi dukun daripada jadi ajengan jigana mah. Kumaha ieu pahanhan? Panitia inum sanajan cai mangga bae ceherang we terus sananya dan nenen mah tong kali mal diuyuk nah, ngadaguan kopi kumaha sanajan karasana tuh panitia geus mulai kulusan kelesen nyen kopi pasti kade ya. Aing mah ade aing mah lain ngaji nya. Ngaji mah kudu ajengan, kudu kiai, kudu ulama. Da abdi mah lain ajengan, lain kiai. Abdi mah nganggapna ge sia mah cenah entong. Aya teh entong anu kongkorong. Teu aya anu kongkorong panaon? Hayang. Tapi lamun aya entong bisa kongkorong berarti eta entongna entong. Hiru we anger. Ajaib gimana hore ya dateng hirup mah ajaib oke anger tos kapur apa nyesep deh mah gak lejengkan tos kumasin aja ke arah sana pak pak nah si ajang saya jengku pak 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 tadi sehat sehat mama inum sekali doi sia mulai pak diacungkan eta bedok eta ujang sobari pak nuju alit na tewantun ngaleut deui eta cai ada cai herang kopi na cakata ya. Malah kalakah nyodorkeun mastakana ka mama bangkalan Sayyidah Khalil mama mana nyanggakeun mastaka abdi beuheung penciteun ti korok-korokeun mangga abdi sadaya daya
nyodorkeun ujang sobari mastakana kana jadi guruna. Kalakah digabruk ku mama bangkalan. Ujang kasih bari dirangkul di usapan mastakana. Geus ngaji jeung aing mah sakitu. Amis we jeung pangse. Beral sia aing rido ka maneh. Tepikeun elmu ku maneh. Lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset. Tong wani-wani sia nyebutkeun amis padahal eta pangset, padahal eta pait. Sanajan balai dina beuheung sia wayahna lamun amis tepikeun amis, lamun pangset, lamun pait tepikeun amis jeung pait sanajan balai dina beuheung. Kitu tah. Makana kade budak hayang berkah jeung pinter tapi ka guru ngaji teu sadar teu kaingetan jeung kasadaran. Awas. Decek eyang ke anu ngomong uing bakal anu ngonang deui cenah ka dieu. Ditanya ku dewekna engke. Geus dilaksanakeun acan lamun acan dilaksanakeun ngirim beas ka ajeng anu ngawruk ngaji barudak. Mending balik deui dewek. Keur nanahaon nu ayeuna ge teu dilaksanakeun. Satuju ajengan satuju. Ah, sia. Ngonang dewek mah kitu. Naon sababna aing oge tarayan mere beas sarua. Sugan aru urang dieu mah karasa istri bayar deui. Beas nu budak gering pamajikan lehoa. Liur barudak rani wuhlah liur diwuruk beneguh tepinter-pinter nun wau mati pes nu mim jabar ma breng nanaunan tuh kalakah gitu badenya badenya kanu ngawruk ngaji badenya terutama nu ngawruk ngaji hela nu kaduana nu daek ngurus masjid kadeta pade KM mana ya pade KM ini tah pade KM sing ikhlasnya gitu. Ya. Pas hayang pengajian kenceleng leungit. Saldo saeutik. Paring hayang ngunang ngaji di luar ajenganana. Duit bingung masyarakat mumul iuran. So. Nah, ada urusan TV mah pareum eueuh sinyal buru-buru ribut neangan naon meuli naon. Ustaz. 200 300 dibaleuli. Nah, pas arek muludah mah. Boga duit. Itu karitu di dia pajangan teh. Pade KM. Karitu teh. Henteu. Cik sia engke lamun kuring balik ti dia teu aliuran mere si. Sia. Kurang cirian arek iuran mah. Moal. Korean ka dieu deui. Tos tak lajengkeun dongengna riwayat eta berkah ieu cinta ka ajengan cinta ka ulama perhatian ka ulama disebut we dalam kurung khidmat berbakti kanu jadi ulama ka ajengan guru kiai kumaha singkat ceritana uih pak kudu tong ngaji di dituna ge di lemurna di kuningan sami ngangon doma we deui makana disebut eta mama sobari disebutna mama ciwedus kusabab doma bahasa Jawa na teh wedus tepikeun ka ayeuna pasantrena namina pasantren Ciwalai jadi jelema mah bu ingat Neng Siti sia yeuh jelema mah geus dienas makalul khoto wanisian tempat poho salah jeung poho jadi lamun salaki urang bu punten caroge yeuh sok salah da eta mah geus kudrat anu jadi jelema entong dicare jeung salaki teh ulin ka ditu ka dieu teung kawin deui tong dicarekan da boga panyakit ko bisi poho ka pamajikan ka hiji tong dicare kitu tahartos bu. Iya pak punten kersa laki ge sarua lamun pamajikan urang cerewet setoran kurang budak bayareun itu iya cerewet nyong-nyong sarua eta ge lain bangsa jin bangsa setan lain bangsa malaikat eta ge sarua jelem jadi kudu sadar yen pamajikan urang caroge urang teh bangsa jelem tempat poho jeung sal kitu tah
Berarti lamun pamajikan salah dicarekan ku salaki, teu sadar salakina, yen pamajikan teh lain malah i. Sarua, bu, caroge ge pagaweana teh gapleh. Aya nu resep gapleh di dieu aya. Buat lancet dewek pamawakna asbab tepikeun ka sabadag-badag kitu ngurus tunjung aing boga lancet kitu makana lamun maot tong dibawa ka masjid riungkeun jeung tukang gapleh modar kajadian modar kuncit oh arek gapleh wae kan hah بواسطه الى حضره النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه وازواجه وذريته واهل البيت الكرام سبح الله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب العالمين Diatan susun ilang bapak presiden Sayyidina Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Sayyidina Ali Ambakti sahabati Rasulullah Muhajirin awal Ansar wa sahabati Rasulullah Fil Jabir Adela Kya Sanjang Yang susun Sri Paduka Oh sulim wa burim wa lali Sisilatim radiyallahu ta'ala Anu ajwa'in Sulillahi lahumul fatihan A'udhu billahi Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من أولياء إلا بمشارك الأرض إلا مغاربة ببريا وبريا من يمين إلى شمالية شن سلطان أولياء قطب رباني وعادي بسمار سيح مهيدين عبد القادر جيلاني قدس الله سمع جسهم للجاج والقرام في الدين ودنيا وحيدة نسحب واسن أسد يدي أتن نسب مسوء المطر واسن على شريك دي أتن نسن الله إمام مسلم مقلدين في نهاية أتن نسن إمام حنفي إمام مالك إمام شافي إمام حنبلي Diatan usun Ahmad Badawi, diatan usun Ibrahim Dasuki, diatan Syekh Muhajir Ahli Tamis, Syekh Muhajir Asqalani, Syekh Julina Syekh Muhammad Qailah, usun Imam Ghazali, diatan usun Imam Busiri, diatan usun Nabi Allah Hidir Balja bin Makan wa Nabi Ilyas bin Imran, diatan usun Syekh bil Wilayah ya. Sulim wa Purim wa Lali Sisilatim Radiyallahu Ta'ala Najma'in Sulillahi wa Umrul Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اهدنا نجم شيخنا سيد طاهر سيفاتنا في الأولين إلى الآخرين خصوصا من أججني في الجسد كيف أقول أنت بقسم اسمهم جهدني كل معزز في نهضة العلماء في الأولين إلى الآخرين خصوصا من أججني Susun guru urang sadayana punya Kang Hajian Yan amugi saenggalna ku Allah disehatkeun lahir sareng amin abi kaleresan ngabadalan sareng teh tulungan tah can tiasa kiat tapi abi ge teh eleh kasep namanya tapi entong naksir ka abinya tos sarep buh sing engga damang Kang Hadian amin Allahumma ya Allah Allahumma antas safila sifa la sifa sifa ya bismillah syafi bismillah fi bismillah
يضر ما اسمه شيء في الله ولا في سبيل الله المبارك ويذل المكسر الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين jasadina wa ruhina ajwajina wa auladina. Bu, sebatkeun sadayana murang kalih ibu sareng caroge mangga jasadina wa ruhina jasadina jasadina wa ruhina jasadina. Usulim wa burimana sislatim radiyallahu ta'alun ajmain. Ghafarallahu lana wa lahum hadiatan khususun abaina wa ummahatina. Sepuh ibu serang karukun mangga sebat. Allahu lana wa lahum alayka fadil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat la yahmilhum wal amwat wa li jami'i man amana bika ya Allah ghafarallahu lana wa lahum syurillahi lahum al fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حاجتي وحاجتنا ومقصري ومقاصدنا اللهم يا الله حسن ويسر وبارك مرادنا في كل امر في الدين والدنيا والاخره يا الله انزل علينا رحمه وكرمه وسلامه وبركاته وسيهات وسكينه على كل اهل البيت والسنه والجماعه الى يوم القيامه خصوصا من فيها المجلس خصوصا على اهل من فيها المجلس اللهم يا الله انزل علينا رحمه وكرمه وسلامه وبركاته وسيهات وسكينه على كل اهل البيت والسنه والجماعه الى يوم القيامه اللهم يا الله أغننا بالعلم وجعلنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجعلنا بالعافية آمين يا رب العالمين يا مجيب السائلين آمين صل على لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك بِاللَّهِ وَلِوَالِدَيَّ آمِينَ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ اللَّهُ أَكْبَرُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من
من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم له ما في السماوات وما في الأرض يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا معبود إلا الله لا إله إلا مطلوب إلا الله لا إله إلا مقصود إلا الله اللهم أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أدني محبتك ومعرفتك أبدل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إِنَّ اللَّهَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ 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 مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كَلِمَةٌ حَقٌّ عَلَيْهَا نَحْيَا وَعَلَيْهَا نَمُوتُ وَبِهَا نُبَشِّرُ إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى مِنَ الْآمِنِينَ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم عارفون عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إبو نيغا صلوات وبارك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina muhammadin alladhi tanhalu bil qudwa tanfaridu bil qurab wa tudabil hawaij wa tunalu bil rawaim wa sulawati wa yatasil ghamam biwajil karim wa ala ali wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak salawat umi Allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama sallaita ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama barakta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidum majid dzakarihi wa ridwan nafsi mujinata syukurul kalimati wa bidal karobat akhir wa dzikr wa bihadati nurid dati wasirisari fi sir asmai wa sifat tabarik wa salim amin kapanangan sadaya nabu Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma di sultanil adim wadil wadil qadim wadil wajhil karim. Wali kali mati tawati wa jama'at al-musabba jama'at al-musabba ngapus anak wa'idil kudrati wadil musim wajil masyajir. Ya kadillah jenakal baju libu naka biya usahim la masyum wa zikru wa yakul inna ulama jidul Allah wa inna zikru la amin. Wa misalim wa dikum al-hakim wa sallim wa nabudu alaihi wa sallam. Ya wadudu ya Allah dur asim wa jadiyah fa'adu lima yurin. Tukin umurana wa sa'isadana wa nawir kulubana wa asin akhlaqana wa amalana. Wa asin arjabana amnahal qaiban mubarakan wa bingkulli khairin ribana wa min kulli syarrin abinna birahmatika ya rahman muhabib linasi ajma wa tabaril adawat qul amin bani adam ali salam kana hayya wa yahikul qawlu ala al kafirin qul ya al haqq wa haqqal batul batil lakana jazakum wa la nasilu min al qur'an wa huwa shifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimin illa husa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin wajalna muttaqina imama banatina fi dunya sakinah subhanallahi rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi wasallatu ijabah wal barakah bi barakatin wa timatin wa lazimatin wa mujizatin tawrat wa jabr wal injil wal furqan sunnul quran al fatiha Rabbil alamin. Pamugi doa urang sadayana diijabah ku Allah Subhanahu. Ibu anu tos kamafhum ku sadayana nepangkeun heula nya. Aya tos kuninga abdi tos tepang atos. Di mana? Oh, di Ustaz Basir. Oh, nya. Anu sanes teh acan? Ah, wartosan ke ka ibu ieu nya. Abi kalarasan kawin di Garut nemeng ngumbara 15 tahun di Pondok Giri Harja Endah Jelakong seberang fakultas Uningan. Tacan Uningan. Nah. Didinya pokok nama Bojo Abdi orang Muhammad Toha. Orang Muhammad Toha kalarasan murang kalina Dedengkot Persatuan. Tara tawasulan jiga kieu, Bu. Tara tahlilan. Kitu tara shalawatan. Da persis, aya persis di dieu? Ada. Enna mani persis sadayana ieu mah, persis luna maya. Tos. Nah kalarasan bagja pikeun urang sadayana anu seneng tawasul. Anu seneng shalawatan. Komo tahlilan jarah kubur ka ditunanya bagja. Wios ngadongeng ieu ibu? Wios. Kieu ieu ibu. Berkahna tina tawasulan salah sawiosna kieu bu. Dina nalika urang sadayana engke sakaratul maut dicabut ruh. Allah nugaskeun malaikat Izrail. Sareng malaikat Jibril sumping
sarung pasukanana. Tah ibu punten ninggal ka dieu sadayana kana kasep. Rugi kena teu ninggal tos. Sing horeng seueur pasukanana teh. Pasukan yang pertama ditugaskan ku malaikat Ijrail cabut euy ruhna ieu jalma ti belah ka tubuh. Tangan sebelah kanan. Ternyata tangan ini bisa ngomong, bisa bicara ini tangan, sesuai dengan firman Allah dalam Al-Quran, dalam surat Yasin, watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Bahja pas dicabut tangan ini bicara, siato wawanianan nyabut ruhna ieu jalma ti belah ka tubuh aing sanga jadi saksi naon ge saur tangan saksi naon euy eta pas ngaji sanaya kencreng ngaliwat ngasupkeun duit ieu leungeun jadi saksi sedekah berarti nu can ngasupkeun duit kana kencreng moal ngomong sangke kuat can-can jadi nyari yos eta panangan teh aing sana saksina eta kencleng ngaliwat diasupkeun eta sana duit 2000 ayang ka surga 2000 tos oh sur malaikat teh jadi geuning euy cabut sana belah kenca pas bade dicabut di palih kiri tangan juga sama bisa bicara. Tong wawanianan sia nyebut ruhna ieu jalma ti belah kenca, aing jadi saksina sana saksi naon? Ningalikeun eta leungeun ka tubuh keur ngasupkeunana. Kan uing geus ngilu ngitung sana. Padahal apal dina dompet teh aya 5000, aya 10000 jeung 20000, bahkan 50 jeung 100000 mah teu dibawa ditinggalkeun di imah. Bawa 2000 na kan jadi saksi sana ieu teh. Oh dasar leurinya nu ngaku mah. Tos. Teu jadi ibu dicabut ruhna teh. Kumaha saur malaikat? Karombongan eta pasukan malaikat cabut euy sana ti belah sampeana, ti belah kaki. Lompat eta malaikat ngabring di sebelah kaki, dicabut ti belah kakina. Nyarios bu tangan, kaki semuanya bicara. Tong wawaniana sia nyambut ruhna ieu jalma dina suhu aing jadi saksina. Kan poe kemis init ka dieu ka Nurul Falah rek tolabul ilmi ieu suku sana jadi saksi eta bu malaikat teu wani nyambut ruhna makana beruntung ieu anu ayeuna angkat kana tempat pangaosan meunang elmu jadi engke lamun aya anu nyambut ruh sebelah kaki lawan. Teu apal sia ieu sok leumpang. Malahan senana ge pahilih hiji waktu mah. Nya. Da balik pangajian teh cek ajengan teh sana piceun anu goreng cokot anu. Balik pangheulana neangan senal pangalusna. Aya nu kitu di dieu aya. Bingung bu malaikat. Nyambut di dieu ditolak, nyambut belah dieu ditolak, palih ditu palih dieu ditolak. Kumaha tuh unjukan malaikat Ijrail Gusti kan ieu jalmi teh tos cunuh kana waktu ningan mangsa kadulugina geus kudu dicabut ruhna tapi naha jasadna nolak sadayana teu meunang nyabut kitu teh ibu kumaha saur Allah teh kieu bu ya geus tong loba carita eta teh kakasih kami anu sok resep sedekah nya pasti sana leungeuna bakal nolak eta sana kakina sok init kana tempat majelis ilmu pasti sana ngabela eta sana socana ngabela sok pake maca Qur'an sok dipake ningal anu sae-sae eta cepilna pake ngupingkeun anu sae-sae sadayana bu nolak kumaha saur Allah geus kieu tulis asma kami dina leungeun maneh Ijrail tempokeun ka manehanana eta hamba kami anu keur sakaratul maut ditulis ku asma Allah dina pananganana Ijrail
terus ditemongkan ka jalmi anu nuju sakaratul maut. Malaikat Jibril ngabentangkeun jangjangna anu belah katuhu, brai surga nikmatna katingali. Atuh nyeulina teh teu karaos. Kitu kan. Bade eureun ngaos, bade eureun moal. Bade eureun sodakoh moal eureun. Arek 2000 eneh anger, arek 5000. Astagfirullah. Hayang ka surga 2000. Meuli masreng ge tos teh cekap komo sebelah mah nya. Baso komo teh cekap. Baso aci tiasa, Bu. Nya. Tah, Bu, aya hiji berkah deui sepuh guru-guru urang sadayana sok ngajarkeun anu namanya disebat tawasul. Sabab kieu ibu dina nalika sakaratul maut anu tadi dina nalika prosesi dicabut ruhna sing horeng lain malaikat hungkul anu sumping teh tapi iblis oge sumping datang anu nuju sakaratul maut teh haus. Haus kacida hausna. Iblis bu nyanyanak cai ta. Ejeng mamawa perkara anu dipika cinta jeung anu dipika resep ku jalmi anu nuju sakaratul maut. Lamun mah ibu keur haus pasti hoyong mi. Hoyong minum eta iblis nyolodorkeun caina. Sok siah inum kumane. Dirongkong ngatubuh. Dicana ku nuju sakaratul maut teh ditarik deui ku iblis ke sia. Sok sia aku pangeran teh aing lain alo daripada sia maneh kahausan anu kurang-kurangna iman mah anu ngadul ngaji kana majelis ilmu majelis tahlim dicana eta cai iblis di aku pangeran suul khotimah. Yeuh anu osok resep tawasul mah kan netaan guru-gurunya wali-wali resepu. Seh para ulama termasuk Kanjeng Nabi punya para nabi para rasul bahagia dina nalika sakaratul maut iblis ngagoda malaikat sumping para wali sumping guru-guru sumping sarua nulungan nalkin supaya teu kagoda ku iblis. Tah kitu ibut iblisna bari molotot ka abi deh. Aduh kakara seumur-umur ngaji disebut iblis ya ku jamaah. Gusti nu agung. Tos, takeur anu seneng tawasul mah geuning kitu. Diganggu ku iblis teh ibu contona. Ibu-ibu makan resep kana emasnya, seneng kana emas seneng. Cuk, geus ya. Sok bohong, sok pura-pura. Seneng emas henteu? Emas eta anu dina cincin, dina gelang, dina kalung, dina ieu. Seneng teh lamun si bapak sabulan sekali meser emas 10 gram kanggo emak ya. Atoh henteu? Mani resep kana emas takeur sakaratul maot iblis ge nemong-nemong emas. Ieu sia anu dipikahayang ku maneh teh molotot ka kieu ningali kana emas. Ta anu resep tawasul mah bagja ditulungan ku guru-guru nu sok ditawasulan teh. Tongkonan iblis ya eta teh rek nyasarkeun maneh, rek nyasarkeun maneh supaya suul khotimah. Ye, tong ditingali, tingali we ka dieu. Tuh tempat maneh di surga. Tuturkeun kuring seuna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kitu dibimbing ta. Makanan ngareret kabelah katuhu berarti seuna nuturkeun talkinan ti guru-guru gaib teu katingali. Makana sok geuningan aya anu sakaratul maot tapi jol sadar heula. Alhamdulillah sama abi teh tos jarok seuna ka Cirebon. Abi lah seuna abi tos tepang sana. Ruhna dianyangkeun heula ditulungan ari osok tawasul mah osok jarok mah kahartos. Tah kitu aya we anu datang keur naon seuna tong tawasul dan nabi ge teu mere conto bid'ah bade terus tawasul bade liren. Dibere beas dua karung enggak 50 kilo
Ureun sanatong naon solawatan bid'ah eueuh ti dituna. Mending solawatan atau beas dua karung? Bohong sia. Anger beas hayang. Mugi-mugi Gusti ngahampura. Ngabohong geuningan. Teu seneng beas henteu? Lah, nah jiga hayam di dieu mah. Seneng beas. Digayem tara disanggu heula, Bu. Alhamdulillah tetak itu. Tah, bade teras tawasulanana bade teras. Tah kitu berkah tawasulan teh. Nah, dina tawasulan teh aya nu kitu. Salah sahijina Bu tadi anu diaos. Aya dina ngawitan ti awal dugikeun ka akhir anu ujungna geuningan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tu'ammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warham. Aya nu kitu aya? Eta dina Qur'an nah aya. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna. Aya geuningan dalilna eta teh. Eta sina dina hadisna, aya dina hadisna saur Kanjeng Nabi teh kieu Bu. Makana urang mah kedah teras, teras ngalakonan entong kabobodo. Bisi aya ti Wahabi, uninga Wahabi. Ua urang eta Bu Wahabi teh. Dalamun awewe mah bihabi teh. Tos. Entong sena naon talqin, naon shalawatan, naon tawasulan, naon tahlilan. Eueuh ti dituna, lain eueuh ti dituna, teu kapangih dalilna. Ayeuna mah Al-Baqarah nu terakhir diahos. Kahartos. Saur Kanjeng Nabi teh kieu. Tasaddaqu 'ala anfusikum wa 'ala amwatikum walau bisyurbatil ma. Berbuat baiklah kalian untuk kalian sendiri. Jadi kita teh Bu disuruh berbuat baik untuk diri sendiri. Wa 'ala amwatikum, kita oge disuruh berbuat baik kepada orang-orang yang sudah meninggal. Berarti lamun aya nu maot, kita harus berbuat baik untuk dia yang sudah meninggal. Kunaon sana berbuat baiknya? Saur Kanjeng Nabi, walau bisyurbatil ma, meskipun dengan seteguk air, saregot cai, bisa jadi kasayan, bisa jadi sedekah. So, lamun aya nu maot osok tahlil tara. Lamun acara tahlil sok disuguhan cai minum tara. Tah eta saregot cai bisa jadi kahadean, bisa jadi sedekah. Kobo lamun saeme. Makan dan jubuhan kanu tahlil teh bere saeme. Gitu. Siap? Aduh, sesat kabeh atuh sanah. Aduh, pohara. Pasihan sagalon sewa. Saregot cai saja bisa jadi kebaikan, bisa jadi sedekah untuk diri dan juga orang yang sudah meninggal. Itu komo lamun sabot saboto saregot bae. Saur Kanjeng Nabi lanjutkan, fa illam yastati, lamun mah teu mampu, teu gaduh sana cai saregot-regot acan. Saur Kanjeng Nabi, fa bi ayatin min kitabillah, maka pek atuh sana baca sabagian ayat suci Al-Qur'an. Berarti lamun aya nu maotkeun, aya nu maot terus maca Al-Fatihah kenging teu. Terus mun aya nu maot baca sebagian ayat suci Al-Qur'an, maca Yasin, meunang teu? Ari Al-Fatihah bagian ayat suci Qur'an? Ari Yasin? Ari Waqi'ah? Ari Tabarok? Ari ayat Kursi? Eta sebagian ayat suci Al-Qur'an. Itu saur Kanjeng Nabi bisa jadi kebaikan. Maka lamun aya anu maot osok ngaos Quran hataman sana khotaman, eta mah leuwih sae.
bukan sebagian lagi ayat suci Al-Qur'an, tapi dikhotamkeun 30 juz. Itu jauh lebih baik. Da umat Kanjeng Nabi teh teu ngarti sadayana ayat Al-Qur'an, tapi ari minimal kulhu ala anas uningannya. Ayat kursi uningannya. Pasti Al-Fatihah mah diaos. Kartos sadayana. Paingan atuh guru-guru urang baheula ngajarkeun tahlil. Ngajarkeun anu sapertos kitu tawasul sing horeng aya dalilna. Kitu tah. Naon sana keuntunganna lamun dikirim doa? Yeuh. Kieu. Nalika Nabi Daud alaihi salam ngadauh ka rakyatna katurunanana, Bu, yeuh si amane teh sana kade entong poho kudu istiqomah dikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ya subhanallah wa bihamdihi maksudci Allah, tah Allah anu nyiptakeun urang teh. Subhanallahil azim, tah ieu tong sieun hirup teh jeung rejekina geus ditanggung ku Allah. Kitu anu kaduana kade terus goderkeun istiqomah dina hate di mana wae ayana. Maca tahlil la ilaha illallah. Bu, saur Nabi daun kieu ka umatna, yeuh lamun mah kalimat la ilaha illallah ditimbang, Bu, kalimat la ilaha illallah ibu tulis terus timbang ieu dunya, ieu bumi, ieu semesta, ieu aras, ieu jagat raya sadayana, Bu, jeung langit dihijikeun, dirapetkeun, terus disimpen di belah kencang. Timbangan hiji deui disimpen kalimat la ilaha illallah. Kumaha saur Nabi Daud? Yeuh. 7 lapis langit, 7 lapis bumi, kabeh jeung eusina jeung langit-langitna dirapetkeun. Moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Kitu geuningan. Paingan atuh lamun aya nu maot teh osok tahlil. Geuningan ta la ilaha illallahna teh kitu beratna. Oh. Kahartos, Bu? Bade tahlilan moal bade? Bade. Nya didoakeun atuh sing engal maraos. Naha kalakasuri cenah hoyong tahlilan. Geuningan kitu. Nya anu kadua. Anu kadua, Bu. Naon eta? Cai. Nuhun. Ibu aya leuteunana aya. Oh, tos bade seher. Tos. Anu kaduana Nabi Musa, Ibu. Nabi Musa teh kieu kan kalimullah, tiasa komunikasi sareng Allah. Sur Nabi Musa teh Gusti, pasihan atuh abdi teh wirid di sana. Hoyong wirid, tapi wirid anu panghade-hadena sana Gusti. Lamun ngamaca eta wirid teh sana jadi jalmi anu mulia jeung dimulyakeun ku Allah. Kumaha saur Allah, Bu? Musa baca bae cenah la ilaha illallah. Kitu Nabi Musa kieu nyarios deui Gusti. Nah, cenah bet kalimat eta. Teu aya kalimat nu sanes. Kumaha saur Allah? Musa sia. Eueuh hiji jalma ge lamun aya nu maca kalimat eta. Kecuali jalma eta teh mulia, tur dimulyakeun ku kami. Kitu tah. Maka lamun aya nu maot terus maca tahlilan, jalmi eta dihadiahkeun tahlil, berarti mulia tur dimulya. Komo anu macana? Kahartos. Aya nu nyarios keur naon tahlil eueuh ti dituna bid'ah. Bade terus tahlil arek lireun. Heh. Teraskeun? Serius? Dibere mah 10 gram. Hah? Bohong. Oh.
gitu tah geningan tahlil teh makana tong kaluar ti NU teh kahartos sadayana kumaha saurna saur Nabi Musa naon deui Gusti kahaenganna eta la ilaha illallah teh sajabina bakal mulia tur dimulyakeun ku Allah saur Allah Musa lamun langit eujeung bumi dirapatkeun dihijikeun terus di tengah-tengahna digantungkeun kalimat la ilaha kumaha saur Allah Musa eta langit jeung bumi bakal hancur bakal rempak bakal runtuh bakal tingteu kuat nahan beratna kalimat la ilaha illallah kitu geuningan tah la ilaha illallah teh wartosan Muhammadiyah jeung Persis jeung SI nya awas lamun cicing wae wartosan kitu sia kitu tahlil la ilaha illallah teh oh aya geuningan dalilna nah makana kitu makana NU mah di mana wae pasti aya tahlil ngaos la ilaha illallah dirangkum wae dina tawasul kitu dina wasola nyamungkeun nyamungkeun naon nyamungkeun rasa syukur nyamungkeun ka nyaha ka deudeuh ka guru-guru ka wali-wali terus nyebarkeun Islam urang tiasa Islam lamun awali henteu nyebarkeun bu huh? Lamun guru-guru urang eureun we harita teh henteu nyebarkeun deui agama mung ngadidik ka masyarakat ka umat nyampe moal Islam ka urang moal tah nyamungkeun ka nyaah eta teh sabab saur Kanjeng Nabi man yaskurinnas yaskurin lah jalma anu gede rasa syukurna ka papada jelema maka eta jalma teh sarua jeung boga rasa syukur ka Allah kitu nuhun Gusti ari jeung tatangga awon moal ditarima ku Allah komo jeung salaki mahampura bapak teh ayeuna mah teu gajihan kitu diunur gajihanana tetap bade seuri gumujeng atawa manyun teh nya ladang ngaji teh geuningan anger manyun so kumaha ieu teh sedengkeun pangajian teh hartosna teh tina aji ari aji teh harga atanapi pangaos dina pangaos harga cik ibu osok pangajian punya harga pangaosan punya nilai berubah atau tidak sabaraha puluh tahun ibu osok ngaos tapi tetap manyun berarti teboga harga jeung teboga nilai anger we kitu tapi lamun maampura bapak teboga duit keun bae pak mama syukur nu penting mah barang bapa weuteuh. Sia. So. Kumaha? Daripada loba duit ari barangna eueuh. So kumaha? Hmm? Nya jenisna. So. Jadi ayeuna mah mending si bapana mending duitna. Duitna. Cewek matre, cewek matre. Astagfirullahaladzim. Tos sepuh ge geuningan malatre kene. Tapi atuh da ibunya, zaman ayeuna mah ibu-ibu kalau tidak pakai duit teh, wah, serba salah bunya. So, kerudung anu ti heula ge di majelis taklim can lunas geus meuli deui. Oh. Da ibu-ibu mah riweuh lamun kerudungna koneng, raksukan oge kudu koneng. Kahanapna oge kedah koneng. Senalna oge kudu koneng. Kabeh koneng. Nya. Tepikeun kana waos manikot kararone. Gitu. Nya. Ayeuna mah Bu geuningan tong boboraah setelan dunya ibu-ibu hirup rumah tangga biaya murang kali sagala make du. Ayeuna mah tong bobora akhirup maot oge ayeuna mah butuh doa.
Tadi teh geus ngabahas tahlil, naha jeung butuh duit? Astagfirullah. Ah, nusan ngajina ah, rieur. Aduh. Masa Allah. Bu Haji sami deui. Urang dieu mah naha mah teh butuh duit geuning. Awas ya. Jika polisi wae. Uninga polisi. Polisi teh kieu, Bu, tah. Pas maon kan kudu dikieukeun. Teu bisa, Bu. Kieu deui we. Kieukeun kieu deui. Bingung dikieukeun kieu deui. Eh, bere we duit di dieu telep. Ah, sia. Berarti jika nama salakina polisi kabe dia. Tah, nu mata duitan mah kitu sian kemaotna teh. Moal bisa dikieukeun. Bere duit 5000. Duh. Ah, geus ah. Tos. Kitu nya. Tos mudah-mudahan ngaji mah teu kenging lila-lila teuing bunya. Bingung. Mana seuneu teh? Pulunganeunana bingung loba teuing. Da teu puguh nya. Teu jiga lalajo sinetron. Ah, madak 2 jam oge kieu. Naik ngaji mah asal tina emok jadi sila. Jadi nyarane. Jadi nanunyar. Hah? Riweuh we. Komo ajeunanana anu ngaosna serius mah. Da salah aya ngaji mah. Nya. Bingung. Engke deui mah kagok edan mawa kasur ngajakeun. Bari ngaosna bari sarare. Tah kitu, tapi syukur alhamdulillah kersa ngaos oge alhamdulillah. Sur Kanjeng Nabi teh ngan salam ka tarikon ya kami sufi ilman sahalallahu lahu tarikon ilal jannah. Anu daek niti nyuprih ilmu mah seunah ku Allah digampangkeun seunah asup ka surga na ge. Amin. Sedengkeun surga teh lain di akhirat bungkul, tapi di dunya oge aya. Cita-cita anu berhasil kahoyong anu laksana eta ge surga. Surga kitu tah. Kahartos Bu. Ngan lamun hoyong cepet laksana cita-cita eujeung kahoyong teu kenging kalangkung maca salat selawat kitu tah osok selawatan osok tah lamun hoyong cepet hoyong tereh istiqomah minimal sadinten 100 selawat nu kumaha nu penting mah selawat sok panangan kieu sadayana kieu Bu tah. So, turutan abdi. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Teraskeun, sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Ah, terus. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tuh, atos 33. Kahartos atuh kumaha cenah make tas be mangan berarti lamun tilu uihan berarti eta teh syarat 100 kitu tah kahartos bari kieu teh set atel irung ngorong we heula teruskeun deui kitu istiqomah 100 kitu kahartos nya ye oleh-oleh teu kenging lepas selawat teh kieu man nasiya salatan alayya barang siapa orang yang lupa poho hilap maca naon selawat ka kami sareng Kanjeng Nabi faqad akhta'a tariqan ila jannah bakal sasar bakal linglung teu apal jalan ka surga bakat eta teh poho komo lamun ngahajak mung sholawat
kitu tah jadi hoyong sukses dunia sareng akhirat kuncina sholawat kitu tah bade sholawatan bade siap sholawatan siap sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumargi atos aya gulut dubi si uih kahujanan kitu si bapana hoyong dikekepan mana gering hareen sunah tu jadi we nyalahkeun kana ngaos makana urang buru-buru ku uih tah kitu alhamdulillah ngaji mah teu kenging lami-lami teuing nya singkat padat melekat nya kitu balikeun nyana ilmu nu manfaat astaga nada harum deui aduh sugan teh digaruk kungkul naos kana ada harum teh ibu-ibu lamun aya marhabaan rame kusaba loba ada harum aya tahlilan pan rame na ibu-ibu mah da bapak-bapak nama tos jarang ya namanya sing horeng seueur tuang tadi ge balik ge mawa berkat emangnya tahlilan tos kitu hapunten kasuhun ti abdi pamugi urang sadayana dipanjangkeun yuswa amin salametkeun dunya akhirat amin murang kalih urang sadayana sing bararaja hirupna amin dunya agama akhiratna nya berbakti karena agama bangsa dan negara orang tua khususnya nya insyaallah ala hadhihi niyah al-fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, betul. Tos we ayeuna ibu sadayana kurang traktir pesen bakso sadayana bayar masing-masing. Oh. Tah kitu heula we, hapunten kasuhun. Boh bilih aya nu hoyong syukuran misalkan naon wae abi teh dugikeun ka Garut, dugikeun ka Tasik, engke dinten mingun teh ka Tasik. Kalarasan pun rakan nikahkeun murang kali hoyong ngaos cenah kalarasan abdi. Dugikeun ka Pakenjeng, dugikeun ah nguriling ka ditu ka dieu. Ieu teh kang ngabadal cenah kang hajian jan teu dama. Tak bisa aya nu hayang hajatan. Syukuran mana ka hajian
ka abi. Tos kitu pangitannya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.